geuning. Bandung tepi ka kieu baheula ieu ditinggalkeun 32 tahun ayeuna aduh tobat ieu Bandung bikin ka agreg kieu gedong sagala rupa aduh ampun nya baheula mah Gusti waduh geuning araragreng kieu gedong teh tinggalkeun 32 tahun teh geuning. Duh. Kemana nya? Aduh, aing euy. Roda jadi hancur kieu gara-gara teu dagang wae ieu teh. Iraha beres PPKM nya ieu teh. Da beuteung mah lapar teu bisa ngadagoan PPKM atuh. Neangan gawe hese aing mah. Ah, terpaksa we mah neangan piduiteun aya dus angkut urang mah jual ieu dus. Kumpulkeun. Baik gede dagang mah. Kang, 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 tadi Kang. Naon sahanya? Gegera saha saha. Sada nu meninggal abi mah. Asa apa? Ieu teh asana teh lembur lembur abah. Mun baheula mah ieu teh lembur, tapi ayeuna mah geus ieu jadi imah cenom ayeuna mah. Oh gitu. Oh, Asa apa ieu kana beungeut teh? Kelari ieu saha ieu? Ih, ieu teh abahen. Abahen. Heeh. Duka atuh abi mah teu apal. Itu kira. Ieu Gia nya, Gia we. Gia budak Mang Tatang. Oh, budak Mang Tatang. Budak Tatang. Duh, mah nya poho deui ka abah. Oh, nya ieu abahen. Anu baheula sok ngombehan abi. Tah, Heueuh, cing kali baheula. Cik. Baheula asa conge eh henteu ayeuna mah. Wah, atuh ayeuna mah geus gede moal congean wae. Gua kumaha sehat lah. Alhamdulillah. Jadi bah panas ini bah. Di parangling kieu. Lain. Ieu nih lawas ti lawas. Abah teh 32 tahun teh ieu ngalang non langlang buana. Oh, si bolang gitu. Si bolang. Naon atuh? Oh, biasanya pangabutuh. Oh, gitu nya sugan wae gitu teh ai ka dieu aduh. Kalinggap ya. Mau kalinggap teh baheula mah si Yadi tah dinya tah dinya sok sok gitu. Si Adi oh, aya sih di jero si Adi oge. Aya gitu. Oh. Iya bah. Dia asa gendut ininya. Oh. Baheula mah aduh. PPKM, PPKM akibat PPKM. PPKM cicing we di imah. Cicing we di imah jadi dahar, dahar. Oh, gitu. Oh. Cenah cenah usaha teh heula mah. Iya, usaha dagang entah karena PPKM jadi sepi dagang teh. Ieu teh keur ngumpulkeun geus lumayan bisa dijual bah. Tah si Pak Tatang teh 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 CS S abah. Iya pasti atuh ari. Lain siapa ieu balik ngarantau loba duit atuh. Eh, atuh ya aya we gitulah. Main ngeunaheun ngobrolna sugan papanggih jeung si Adi jeung Oh, Sani oh. geus kudu dari dulu tadi bah. Ya, aduh. Ah, beres lah ah, dibersihan heula motorna meh kinclong, ka pasar teh meh geulis, jadi kan sama jeung bogana geulis. Bararesih. Yun. Ieu inget keneh teh ka ieu saha? Saha saha eta capek. teh? Inget keneh teu? Ieu teh inget-inget poho. Aduh lupa teh mah capek. Saha ieu teh? Ieu, Yuyun teh ah, mah nya abah. Abah, kumaha sehat abah? Aduh. Yuyun. Kumaha abah di mana wae? Lain baheula bah aduh baheula mah da ku abah teh diomehan. Oh, Aduh, abah lehoan mah ditutup baheula. itu teuing atuh tong kitu teh da ayeuna mah geulis atuh ayeuna mah beda deui. Aduh, ampun. Nah, eta diusapan kitu eta Nya teh. atuh ame-ame geulis, ame bersih kayak ka pasar teh kan atuh ginclong. Oh, heeh. Atuh. Ngan sesuai jeung anu Lagi kelapan. nu bola capeknya. Mohon atuh. Rek ka mana? Heula. Oh, sok. Eh, si Adi ka mana? Cenah aing si Adi. Aya. Ah. Tukang sare. Tukang sare. Iya, tukang sare. Pagaweana ini teh. Iya. Tukang sare pagaweana nu ngapoena. Si eta da baheula mah bager eta budak teh. Iya, ayeuna mah abah Tanginan, pisan sana. tukang sare di geuing teh sok hararese. Di geuing teh sok. Di mana ayeuna? Jadi tah. Heuh. Nah ngaringkuk kitu. Ah, ngaringkuk kitu siga pinang tongkol. Oh. Kewe orang-orang urang biasa nya cowoknya. Nah, digaingkeun ku sapu. Soalnya sok ngamuk. Kok sok ngamuk? Abi ge sok soak Oh, kalau ngamuk. Astagfirullahaladzim, eta si Adi. Iya, di. Aduh, bah. Nah, teh hudang-hudang. Cing, abah cing coba. Tuh, tuh, kajauhan ada bisi-bisi ieu. Kayak di mananya? Coba. Sok, sok. Eh, kunaon jadi? Abah teh. Astagfirullah. Sarong pisan, Bang. Aduh. Lila teu bagus, Bang. Kumaha ya, Bang, ayeuna mah. Ini apa sih, teh, bagi pesawat, teh.